iya si abang. Mau mayan nuli nongko ker tadi jeung budak ya. Budak tuh nyambur apa kagak dia. Emang mende kumpul kagardu. Malah eueuh. Ih, salah mah. Aing jadi sarangan doang dia kesal aing namun sia bae bae sia. Oh, nang tadi ya, sekarang. Aduh, nang. As bae ieu sia malah. Aing kesal ieu jadi ieu gardu sarangan bae. Ih, Gue saya ulang ulilah. kemana? Aing kesel gak malam bela urang. Bilang dari kamu ronggo pan kai. Gue saya ulah, Tadi berangkat lah. Kesel aing. Nomor budak aing. Alah, budak. Aduh, ya, poe minggu, kerasa tayang. Ulin kemana ya? Kayak masih nyawain baik itu nyawulin. Suka lah ya bidang ruhai. Coba lah, ulin lah. Oh, luput balamat yo. Pas nu teu dieusi bae ieu mah. Karak ku apa gaju paranyang we. Padahal mah musim hujan ieu nya. Assalamualaikum. Men. Si Gana udi imah si nyomen. Coba kau yang angkat tukang lah. Assalamualaikum. Aing menjalan siapa di hareup men? Siapa di dia orenganan. Waalaikumsalam. Ih, horengan sia Sep. Pajar aing mah tukang jajaluk gitu. Aing mangarerepe maneh be. Siapa itu men? Aing punya tukang jajah lo. Kami dah bina. Ya, naon yulin tuman-tumenan Sep. Yang perlu aing men. Pajigana doang aya boga kahayang ieu. Awas, beudeng bang. Ulah di dieu tuh ngobrol di dieu mah barala loba hileud. Diharap. Tuh di ditu besok ngobrol orang menahan. Ayo. Kenapa gitu kan? Siga nasi aya boga kahayang ulin kayak main. Lah men, keren, mah hidup sih. Pasti lah yang hayang. Tuh, geus kabaca ku aing. Ari kamari bikang ruhai dikamanakeun anu dikenalkeun ku aing. Oh, gua men. Kemana buala maburna? Ada nyulik mau deh. Dia ngomong-ngomong, ada semangat sama tanya. Mau suan kopi men. Ah ngopi Sep. Oke kedem, aing ngajorokkeun adi aing heulang. Ka mana meureun? Neng. Aya naon, A? Ya, saya mah panggilkeun kopi 2, nu hijina rada pahit. Beda-beda sih men. Aing mbak lain dipanggil pahit. Ayo kopi nak. Tenunnya Neng. Masya Allah neng. Kuruhai-ruhai teuin. Anu nya kondenya. Ah geus geura teruskeun we. Men, kayak tadi saya nih nyeduh kopi. Ruhai-ruhai teuin. Oh, eta mah di aing Sep, kunaon kitu. Pan saya ngomong abang main buka di ruhai ke situ. Dah, atuh naon teh da mama. Geus ah, ngomong-ngomong adi aing bae. Ngopi yuk. Kopi pahit amat men. Tapi nu nyeruna hari sama amis besi. Satean nyeuna. Si Ruhai. Men, ngomong puasa amat yuk.
Kita mandi gitu. Ai sia nya bae. Ai can mandi geus 2 poe. Pantesan bau hasum. Atau aing mandi heula lah. Kalebak. Oh, Cicing geus, mah di dinya. Nah, mumpung si Nyomeng ke mandi ya. Laga apa dia lah. Neng. Geus banyak puan bae lah. Debuna bisa kena beungeut doang kan. Ah, bisa baik. Emang anu di mana kita? Urang anu di Tenjo. Batu si Nyomen. Ngomong-ngomong menang kenalan teh ya? Menang bae kenalan mah. Kenalan atuh. Neneng sangarana. Main. Urang Asep. Neng banyak puan bae. Teuteun sapoe dia tah. Ini urang nguling yuk. Kemana tuh, Ah? Kemana Bella? Yuk. Mana dek? Ih, itu si dia anak mana? Dia. Si anak mana? Hadiah ulin. Sia sehari ngagorokeun aing. Nek naon sia sehari? Sia ka mana bae wong ulin-ulin sombong amat. Geus geura dieu ka dieu. Lain sombong sehari aing mah bisi ngaganggu sia jeung cem-ceman sia. Cem-ceman nu mana? Eta nu betel panjang teh ya. Oh, eta mah lain cem-ceman, cuma kenal doang. Aing mau guna naon di manehna mah. Oh, kira aing mah cem-ceman sia gitu. Lain sia sok sotoy. Sehari urang keluar daripada ngalumbuk bae kos topo. Ayo atulah berangkat. Ye. Masa Asep beuh yuk. Ayo kopi na be. Jangan-jangan ada aing dibawa ikut Asep. Sekarang gue mah. Itu yang di mangku manik di gerawat aja kurang. Mana itu tuh? Yo, eta mah. Kemana bang? Lalir jaceng ya aing lah di imah aja. Enaknya kopi lah warung ya. Tukang kopi di mana ceng ya? Oh, di dulu. Mang tuh. Tapi bang Tapi orang ieu nya jajanan. Mana Orang tuh? kasih tuh. Di beuteung ieu yang jajan ieu. Ceng ing aing. Sasebeuna jeung aing ka warung ayo. Ayo, berangkat. Mama bae aing yo. Sar, itu mah lain lalaki nu kemarin di sia teh ya. mana? Ai itu. Alah, ngaranna ge lalaki teu meunang lu bicang ruhai. Lah, sabodo amat, sasa aing lain. Kecuali ka bogo aing sia karak bebeja. Itu si Sari. Mangga di urang tuh. Satu mang adina Lalaki apa wewe? Awewe neng. leumpangna jeung sakitu. Jeung si Asep anu dikerahkeun ka Sari teh. Oh, tuh kaditu mang tadi mah. Oh, tuh mang kaditu teh angkeun ge. Tiang senon kaditu mang. Nontonnya neng. Yang sekali gue si Asep. Oh, mang. Aneh ini diajak kemana? Mas ayo kemana Bella? Yang penting kebutuhan seumur. Masa jalan nasi doang, bunyi Nyaman. Daun gitu doang. Tanya. Di botong urang. Oh geus geram masan deui mesen naon sia aing naon. Lu. Oh geram masan bae. Jadi tuh di sama pakeun aja kemari yo. Es. Emang.
Tilu. Tilu. Ah iya. Neng, pilih dia. Teh. Mulai kuaci jeung teh jus. Oh mang kedeng dijenkeun heula. Tah. Asing kuacina. Neng tah. Gerakan kuacina tah. Masa jauh-jauh disangka di Paraban Kuaci. Kumaha tuh Neng? Mungkin lagi sakit doang jauh gitu lah. Aku keren-keren jajan Kuaci. Emang teh isin. Sebegitu. Lah Neng. Kuaci geus teh yang penting menyaplek we heula. Gampang lain mah. Ji, cerita mah budak anak kemarin yang diintip teh ya. Ceweknya ganti di bae, sial-sial teh nah budak. Aduh. Balik ya. Jajan Kuaci sebegitu. Mana Neng? Kuba lagu kuaci doang ya. Baik-baik. Wah, saya mah ada aing tuh. Ci, adik saya mah dibawa baik men tadi. Udah kelar kita sama don. Kan cek tadi dia ngopilan ya. Nges adik saya mah tadi bawa lelaki ya balik. Weh, atuh mantep ya, Pul. Aing teh tadi lieur nyarana di aing. Mana ulun pupu itu teh perlu. Oh, nges bilang ngopi dah. Pul, sia di dia nih ngopi doang gitu. Oh, aing di mah kopi yo. Aing ka warung belah main kopi doang ge aing mah. Oh, mang urang tadi bae cai doang. Berapa ke boceng urang lo? Juga tah yeuh beak urang. Tapi nasi sama Pul. Si dukun meh kayak budak tah. Nyawa teh tadi geus pesan cing mih mah. Dik mang, pesan kento, dipesankeun cai doang mang. Berapa urang yo? Udah gane-gane kan ngomongna sia mah. Anjing nyome. Jadi dia kawan ngopi jeung minum doang. Mending balik aja aing lah. Ah, baiklah. Biar lieur. Pul. Ayo, baiklah. Baiklah. Betul apa yang ada ya? Oh. Kopinya sedak aja yo. Oh, posisi cuaca yo geus burit ya. Nyanten gua motor yang ya, motor kotor kayaknya jeung peuting ngancang oleh sugan enggak? Mangge bintang ruhai.